Surat Ali Imran ayat 186. Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan kepada kita semua tentang bahwasanya kita semua akan diberi ujian oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hidup di dunia itu adalah ujian, semua ujian. Dibere cager ujian, dibere gering ujian, dibere beunghar ujian, dibere kokoro ujian, sadayana teh ujian. Kumaha carana urang supaya lulus dina ujian? Itu haroyong lulus henteu? Tah kitu atuh sing lulus dina ujian teh. Lamun lulus dina ujian kumaha? Kengeng moal hadiah. Kengeng hadiah. Lamun lulus dina sing la lulus. Amin. Kumaha carana lulus dina ujian? Modalna dua. Allah meningakeun di mana urang hoyong lulus tina ujian minimal sing kagungan dua modal keur ngahasilkeun lulus dina ujian. Naon modal kahiji? Allah meningakeun wa ing tasbiru, modal nu kahiji di mana hayang lulus dina ujian ti Allah hiji kudu sabar. Kudu kagungan sifat naon? Sabar. Jelma nu sabar lulus dina ujian. Teu sabar gagal dina ujian ya. Nah, urang teh lamun hoyong lulus dina ujian hirup kudu sabar. Nu kadua watattaqu. Nu kadua modal keur lulus dina ujian teh nyaeta takwa ka Allah. Takwa ka Allah, ngagugu kana piwarangan Allah, ngajauhan larangan dibarengan karena lulus kakara. Minimal dua dah. Terus dipaparin uninga ku Allah Subhanahu wa taala. Urang keur naon ye? Keur sangsara, keur balangsak, keur kokoro, sing boga dua rupa eta. Tong leupas, hiji sabar, dua takwa. Maka tetap diganjar, tetap lulus, ya, tetap jadi kemuliaan kokorona teh, jadi kemuliaan gering teh, di mana jelma ngabogaan dua rupa nu nembe, hiji sabar, dua takwa. Kartos dibeungharkeun sabar takwa jadi beungharna lulus jadi jelma nu syukur ka Allah. Jadi jelma anu mulia di munggu Allah. Kitu deui bere cager, dibasihan sehat, diberikan kesehatan oleh Allah, dia sabar dan dia syukur. Dia bertakwa kepada Allah, lulus di dalam ujiannya. Jadi semua orang yang hidup di dunia ini adalah ujian. Ad-dunya daru mihnah. Ad-dunya daru mihnah, ya. Dunia ini tempat ujian. Teu bisa urang pedah urang maju usaha awak cager melak cangkeng, teu bisa. Da kabeh ge ujian. Allah sangat kuasa, ya, menjatuhkan orang yang sedang maju, dia sedang kaya, dikokorokeun kawasa Allah. Dan Allah sangat kuasa mengkayakan orang yang fakir, yang tadinya dia itu fakir miskin menjadi terkaya, kuasa Allah. Maka semuanya adalah ujian. Ingin lulus dalam ujian harus mempunyai dua modal. Yang pertama adalah sabar, yang kedua adalah takwa. Kartos ujian itu satu di dalam harta diterangkan. Harta itu ujian. Harta kedua di dalam diri kita, badan kita, awak urang itu ujian. Ya, ujian dalam harta, ujian dalam badan kita, jasad kita, diri kita. Juga ujian tuh ada lagi ujian dari orang lain. Ada yang hina kita. Piraku aya nu resep kabeh, henteu moal aya nu resep kabeh ka urang teh. Aya nu ngewa ka urang. Ya, aya nu naon deui ngagogoreng urang. Aya nu mitnah urang, macam-macam we. Ujian.
hoyong lulus tina eta ujian modalna dua sabar jeung takwa beres kabeh di mana urang boga dua modal ieu beres kabeh aya nu ngahina ka urang tetep we urang mah mulia di muka Allah asal dua rupa ieu ku urang dilaksanakeun sabar jeung takwa kartos sabar jeung batur ngarewa ka urang asal urang sabar jeung takwa beres teu jadi kahinaan di muka Allah bahkan ke nu ngahina ka urang nu ngewa ka urang maranehna bakal jadi jelema nu cinta ka urang terbalik kena tibalik nu tadina ngewa ka urang jadi resep ka urang lamun urang yang hareupan eta ujian dibarengan ku sabar jeung takwa kartos tak kitu hirup di dunia mah da ayeuna urang kumaha carana supaya kuring sabar kudu ngaji atuh buka kitab Ihya Ulumuddin Kitabus Sabri bab sabar berebet di dinya diuningakeun ku Imam Ghazali jelas nyata ya ada abdi mah can moal tiasa sabar ceuk saha ya jual monis we moal tiasa sabar ya urang mah sok goreng sangka ka Gusti Allah urangna we sing boga hayang jadi jelema anu sabar bisa. Imam Ghazali menjelaskan di dalam kitab Ihya ya juz 4 Kitabus Sabri baca heula tah kitab Sabri tah keutamaan sabar keistimewaan sabar mulia itu kesabaran hanya memang pahit as-sabru kas-sibri ya kesabaran itu ibarat seperti batra wali pahit urang dihina ku batur ngeunah teu pahit dihina ku batur pahit digogoreng ku batur pahit dibaudan ku batur pahit didinya kudu sabar pokoknya di mana-mana hirup dua rupa ieu nya aya dina diri urang apabila kita kerjakan kesabaran dan ketakwaan ketika kita diuji harta kita ternyata waduh nu tadina maju turun biasanya omset sapoe teh 10 juta ayeuna mah 100.000 gede puge hese turun tapi kalau sabar takwa insyaallah lulus di dalam ujian tong hariwang digantian ku Allah jelema nu sabar nu takwa digantian ku Allah henteu di dunia digantian ke di akhirat digantian ke di akhirat jelema nu sabar jeung takwa ka Allah jadi hirup urang teh lamun hayang bahagia lamun hayang lulus ya dina mangrupi-rupi ujian jika hidup kita ingin lulus di dalam berbagai ujian hendaknya mempunyai dua modal minimal yang pertama adalah sabar yang kedua adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala kenapa? Karena harta bukan punya kita nu abdi heueuh ngaku mah nu urang akuan wungkul eta mah ukur akuan wungkul nu kuring teh ya hakikat nama lain nu urang lahu ma fis samawati wa ma fil osok dibaca tara pina kutara ayat kursi komo keur tahlil mah mineng da teh keur tahlil mineng dibaca kurang lahu ma fis samawati wa ma fil ard lahu kagungan Allah hak milik Allah ma apa saja naon wae fis samawati yang ada di seluruh langit wa ma fil ard dan apa saja yang ada di seluruh bumi ieu teh hakikatna nu Allah kabeh ngan ku Allah di dunia mah diakukeun ka urang ukur titipan pi HP titipan pi HP ya padahal hakikatna mah lain nu urang iraha nyieun tanuh yu tanuh abdi iraha nyieun tanuh henteu nyieun acan teu nyieun acan urang teu bogana naon bahkan urang nage lain nu urang sadayana ge kagungan Allah kita ini jangankan yang di luar kita jasad kita bukan punya kita sehat kita bukan punya kita nafas kita bukan punya kita semuanya adalah hak milik Allah dan semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama Allah ingatkan kalian akan diuji di dalam harta kalian. Jika kalian punya harta diuji oleh Allah. Ada kewajiban-kewajiban yang harus kalian tunaikan, di antaranya kewajiban zakat.
Itu wajib, harus dikeluarkan. Itu ujian besar bagi orang yang punya harta. Kadang-kadang lebar, aduh, dihitung-hitung, alah, 10 miliar. Dah, jadi aja. Ujian lebar. Nah, ya teh keluarkeun ulah. Makanya ladang kesang badag kesang lemut. Kuring nu ripuhna tapi kudu dibikin ka batur geuningan. Ujian. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita itu sungguh adalah keberuntungan untuk kita. Keuntungan kersaha keur urang. Allah mah teu ngalap kaun. Sok urang ngaluarkeun zakat. Kalau kita mengeluarkan zakat, harta yang ada pada kita menjadi bersih, menjadi berkah. Lalu orang lain yang kita bantu, mereka gembira. Resepeun batur teh ka urang. Urang nulungan batur. Coba nu teu ngaluarkeun zakat kopet. Resepeun batur teu. Tuh batur jadi ngarewa ka urang. Allah geus puguh bendu ka urang. Harta kita menjadi harta yang tidak ada keberkahannya. Kenapa? Di situ ada yang harus dikeluarkan tidak dikeluarkan. Contoh seperti itu. Sedekah. Itu keberuntungan untuk kita. Hanya semua itu perintah Allah. Ujian lamun orang sabar ketika menghadapi perintah Allah. Bagaimana? Kita laksanakan dengan sesungguhnya, dengan ikhlas. Sabar ketika ada ujian dari Allah. Aduh, ya, poe ieu beas ge eueuh. Bujang-bujang duit beas ge teu aya, kumaha ya sabar. Bari urang usaha ikhtiar. Ujian semua. Semua adalah ujian. Contoh bil faraid. Yang pertama, Allah mendahulukan kata-kata fi amwalikum, pada harta-harta kalian. Kadang ada orang kalau ya dia itu saking cintanya kepada harta, tapi kagering ge mung ngaluarkeun duit. Mung. Mana ya? Eta gering ka dokter, mung, da kudu mayar. Padahal boga duit. Si kopet tah ya. Si kopet mah kitu tah. Aduh, lipuh si kopet mah. Bahkan diterangkan dalam kitab Ihya, ada orang, dia datang ke dokter sakit. Dia ini punya sifat kikir. Kata dokter, gampang penyakit kamu. Itu muntahkan yang apa? Makanan yang ada di tenggorokan kamu muntahkan, baru kamu akan sembuh. Dasar si kopet. Wah, moal atuh geus asup komo-komo. Si kopet tah. Si kopet mah geus nyangsarakeun maneh hirup teh. Jadi jelema kok nyangsarakeun maneh. Apana harta teh kudu teh keur ngabela diri urangnya, nyamperkeun ieu mah lain. Harta teh nyangsarakeun diri sorangan. Naudzubillah min. Nah, ini ujian pertama adalah harta. Kadang-kadang sedikit orang yang lulus dengan ujian harta. Aduh, hese. Allahu akbarnya kuno pardu wae kadang-kadang mikir heula ieu teh kaluarkeun ulah. Naudzubillah min dzalik. Dia tidak punya rasa bahwa hartanya adalah titipan dari Allah. Punya rasanya punya saya. Waduh, saya we hirupna teh. Ya, naudzubillah akhirna tungtungna kumaha saya. Da ieu manu saya tah eta. Jadi we gumade teu ngagugu ka Gusti Allah. Nah eta bahaya jelema kitu teh. Ya, yang pertama diuji dalam harta. Wa alaika in kana laka malun tajibu fi zakat bi ikhraj zakati. Al-Imam Al-Haddad mengatakan, wajib bagimu jika kamu mempunyai harta yang wajib dikeluarkan zakatnya, keluarkan zakatnya. Jangan ditunda, tong lebar ulah ngaruksak. Eta harta jadi ruksak leungit kaberkahanana gara-gara teu dikaluarkeun zakatna. Thayyibatan biha nafsuka, mengeluarkannya dengan senang hati. Kalau kita mengeluarkan zakat ulah bari baut, ulah bari kapaksa, kudu bari atoh. Alhamdulillah geus dikaluarkeun zakat, kudu bari atoh, lain bari kapaksa. Harus dengan hati yang senang, gembira mengeluarkan zakat. Ayo urang di mana-mana BAB geus kaluar atoh teu atau lebar. Aduh, lebar geus kaluar. Eta kaluarna bari atoh. Alhamdulillah. Coba lamun teu kaluarkeun. Wah, ruksak beuteung urang teh. Leres teu? Tah eta teh zakat nu dikaluarkeun BAB teh. Lamun teu sadar mah kokotor nu aya dina harta urang. Dia mana teu dikaluarkeun ngotoran kana harta nu aya dina sisa dina harta urang. Ibarat BAB teh ya. Lamun teu dikaluarkeun jadi penyakit. Eta di mana BAB urang BAB alhamdulillah. Nuhun Gus. Tah kena zakat teh kos kana BAB atuh sugan. Nuhun Gusti alhamdulillah. Atoh hartina. Kardas itu seperti itulah gambarannya.
qasidan biha wajh Allah, ketika mengeluarkan zakat hatinya harus penuh dengan kegembiraan dan niatnya semata-mata mengharap ridho Allah. Bunga hati ngaluarkan zakat dan disertai ikhlas karena mengharap ridho Allah. Mubadiran bitamyizi wa tafriqin huduri waqtiha, segera dipisahkan, dibagikan ketika sudah datang waktunya tanpa di akhir-akhir gitu. Kutong diengke-engke ngaluarkeun zakat teh anu geus memang kudu dikaluarkeun. Fa in fa'ata dzalik, jika kamu kerjakan perkara tersebut, mengeluarkan zakat dengan hati senang, dengan senangnya hati, tujuan karena Allah, tidak ditunda-tunda, segera dikeluarkan pada waktunya, maka darrat alaikal barakat, maka bercucuran kepadamu keberkahan-keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Wah, tarurun tah keberkahan teh. Lungsur keberkahan ka urang, turun bercucuran ya, bertetesan bercucuran. Al-barakat, keberkahan-keberkahan dari Allah, wa tadha'afat ladaika anwa'ul khairat, dan berlipat ganda bagimu warna-warna kebaikan. Tuh, berkah apa? Melaksanakan perintah Allah. Di dalam melaksanakan perintah Allahnya disertai dengan senangnya hati, gembira hati. Ngaluarkeun zakat ulah bari bolotot, ulah bari nyarekan, ulah bari naon deui baeud, ulah dengan senang hati dan betul-betul semata-mata karena Allah dan tidak menunda-nunda ketika sudah waktunya dikeluarkan zakat. Ketika itu kamu kerjakan, saat itu kamu kerjakan, maka bercucuran keberkahan-keberkahan kebaikan dari Allah. Jadi anak jadi saroleh, salaki jadi soleh, pamajikan jadi soleh, pokoknya jadi berkah we. Hirup orang jadi berkah, rizki jadi berkah, ilmu jadi berkah, segala rupa jadi berkah. Kenapa? Gara-gara kamu melaksanakan perintah Allah dengan sesungguhnya dan berlipat-lipat ganda ladaika di hadapanmu anwa'ul khairat, warna-warna segala kebaikan, wasara maluka fi hirzin min jamil afat, dan hartamu ada dalam penjagaan dari Allah dari segala yang merusak. Tuh, dijaga langsung ku Allah ku sabab hartana dizakat. Contoh seperti itu. Kada selena kahiji ta ujian teh urusan harta. Aduh, komo ayeuna rek kurban mikir heula. Aya meuli HP mah teu mikir. Meuli HP 15 juta mah teu ngarasakeun lebar, begitu rek meuli domba. Aduh, kayak rek milih nu mana ya? Nu begeng, nu montok. Nu begeng mah murah, nu montok mah rek nu mana? Kade ulah eleh ku HP. Ari HP meuli hayang nu pangalusna, aya domba hayang nu goreng patut, kade pilih nu pangalusna. Amin. Mudah-mudahan sing jalembar rizkina, jalembar rizkina halalan thayyiban. Amin ya rabbal. Barade kurban barade insyaallah. Mudah-mudahannya sadayana tiasa kurban. Pidauh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Adzimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum." Dawuh Kanjeng Nabi, bersabda Nabi Muhammad SAW, "Adzimu dhahayakum," sing marontok kurban-kurban maraneh. Tong awak wae nu marontok teh yeuh. Ari awak ditimbang wae. Abdi teh tos nambihan da can ieu timbangan teh. Aben we awak nu timbang teh. Hah? Tah doma sing montok mah. Ya, urang mah sing sehat pokona mah. Ya, sing sehat pokoknya namanya rek montok rek montok sing sehatna zahir batin. Tah lamun doma mah nya sehate kudu montok sarjungjunan kitu. Adzimu dhahayakum, sing marontok kurban-kurban marane. Naon sababna? Fa innaha 'ala sirati matayakum, karena sesungguhnya itu kurban menjadi kendaraan kalian ketika kalian melintasi siratal mustaqim. Allahu akbar. Urang teh lamun ayeuna we titah leumpang ka Mekah, daek leumpang ka Mekah, leumpang tapi sanggup moal sanggup ribuan kilo, jutaan kilo minangkan. Komo ke di akhirat mentas siratal moal sanggup urang. Nya leutikna leuwih leutit batan buuk. Panjangna lalakonna 3000 tahun. Rek kumaha? Ya, jembatan teh leutikna kecilnya lebih kecil daripada rambut. Sik kumaha teu kabayang urang. Urang rek mentas rek leumpang dina jembatan nu leutikna leuwih leutik di badan buuk, rek kumaha ke di akhirat? Makanya pasti teh. Kemudian di bawahnya api neraka dan bukan terang, gelap. Waduh, rek kumaha? Bagi orang-orang yang mau kurban, betul-betul kurbannya karena Allah dari harta yang halal, dia punya kendaraan untuk melintas siratal. Gitu kardas.
ulah motor wae kabeulit teh diajar kurbannya, diajar kurban, diajarnya nu karaguan rezeki langkung sok laksanakeun kurban. Mudah-mudahan semua diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala yang barokah, yang banyak, yang halal, yang mudah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilal marji wal ma'ab.